Jadi keluasan pemikiran Bung Karno sarua jeung ngapakna burung Garuda. Dideuleu ku burung Garuda cik ahli aing anu aya ketuhanan yang Maha Esa nu aya di Amerika, nu aya di Australia, nu aya di Eropa, geus puguh nu aya di Timur Tengah. Dideuleuna hanya burung Garuda, tapi jasad burung Garuda aya ruan bisa ningali ku anfusakum wa ahlikum nar. Urang lamun ngabahas kos kitu kan pohara jasa. Iraha pernah urang ngabahas kos kitu jajan pernah. Sugan bupati ngabahas kos kitu. Sugan gubernur kalah Kak. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Bughati. Tawi kilah iki kuswiji kitab hala tetep ing dalam martalakeun bugot utawi bugot mukhaliful imami ku wong kang nyulayaan kabeh ing imam bikhurujin alaihi kalawan metu ingat imam wa tarkil inqiyadi lan ninggal anu aw mani hakin atawa nyegah ing haq tawajjah alaihim kang narima madep ya haq alaihim ingatase bugot bisarti saukatin lahum wa ta'wil kalawan syarat gagah lahum atawa kuat lahum kadue bugot wa ta'wilin lan ta'wil wa muta'in fihim lan kang den anuti opo pihim ing dalem bugot ila den ucapaken nafalaban wa imamun mansubun lan den syarat kenapa imam kang den jenengkeun walau al-hara qaumun ra'yal khawariji lan lamun ngalahirkeun sapa kaum ing pemikiran kaum khawarij katarikil jama'ati kaya ninggal ing sake berjamaah wa takfiri di kabiratin lan ngupurkeun kang anduene dosa gede walam yuqatilu lan orang merangan ya kaum kabeh turiku maka dan tinggal ya kaum wa illa lam yuqatilu faqta'u tariqin maka ya qaum iku quta'u tariq bugot eta cek tukang ngajinahu majama tina bagin bugot kodin romin rumah. Jadi aya bahasa-bahasa mufrad kalimat teh jamak ya kiai mah santri deuleu bahasa kitu teh geus pake jalan kacai liwat-liwatan kusebab geus kaliwat haju ka pohoan eta babari kos kitu ya naon ari bagin teh sempai ari
mushtaq minhu nama bagyu teh ya baheula mah aya di urang ngaranna bagyo CS iya tina bagyu ngan dijawakeun jadi bagyo maknana zalim jadi bagyu teh lacut az-zulmu wa mujawazatul haddi zalim lacut melangkahi batas melebihi batas keterlaluan berarti keluar tina kamistianana nu kitu ngaranna bagyo is always dead eta si bagyo babaturanana jeung si goblok si seri bae kos jadi babaturanna teh kitu sebuah negara Islam didirikan di atas hukum-hukum Al-Quranul Karim untuk mendirikan keadilan, kejujuran, nembongkeun hak sakumaha mistina anu dibawa ku afdalul makhluqat ialah junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibentuk sebuah negara Islam pakai aturan-aturan Al-Qur'anul setelah Kangjeng Nabi wafat dilanjutkan ku khalifah pertama ialah Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Setelah Sayyidina Abu Bakar Siddiq wafat dilanjut deui ku Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nu ngalanjutkeun tambuk Al-Qur'anul Karim di atas sebuah negara katilu ialah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Terakhir tina khulafaur rasyidin mantu Kangjeng ku anjeun sekaligus sebagai alokna ialah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Ialah khulafaur rasyidin, penerus penegak keadilan di muka bumi. Anu endek dilaksanakeun teh hukum-hukum syariat. Wajib salat, undang-undang negara teh ngawajibkeun salat, ngawajibkeun zakat, ngawajibkeun puasa, ngawajibkeun haji, ngaharamkeun mabok, ngaharamkeun zina, ngaharamkeun maling, ngaharamkeun judi. Maka ketika larangan-larangan tersebut dirumpak, nyieunlah negara tersebut sanksi. Sangsina ketika mabok tamangina jaldatan rangket 80 ciri. Ketika zinahna zina muhson pernah nikahnya rajam sampai paeh.
lamun manehanana maling datangkan nisab minimal 4 gram emas potong leungeunna sakit dan selanjutnya ketika di sebuah negara Islam anu keur ngalaksanakeun undang-undang Al-Qur'anul Karim sesuai jeung kehendak pencipta ialah Allah Subhanahu wa taala, timbul jelema nu nentang kana aturan-aturan pemerintah. Jelema nu nentang kana aturan-aturan pemerintah teu nurut kana undang-undang anu enggeus diciptakeun dibuat ku pemerintah Islam tersebut, jelema nu teu nuturkeun undang-undang ngaranna penggerak kebatilan, bugot ngaranna. Karena kurang ngerti. Oh, bugot teh kos kitu. Kuari kumaha ieu lamun di Indonesia atau di negara-negara lain nu lain make undang-undang Al-Qur'anul Karim. Anu undang-undang teu sesuai jeung Al-Qur'anul Karim, kemudian ditentang eta bisa teu dihukuman bugot. Wallahu a'lam bissawab. Shadaqallahu. Jadi lamun hasil muktamar pernah menyatakan orang yang menentang aturan-aturan pemerintah bugot nyanggakeun sadaya-daya. Kemudian aya partai ngayakeun musyawarah jeung para syaitanir rajim. Nyananyin satu keputusan bahwa orang-orang yang menentang terhadap keputusan pemerintah leuwih-leuwih partainya orang tersebut adalah bugot. Wallahu a'lam. Urang mah kuari masa kadar keur ngaji nganyahokeun bugot nu asli. Ketika aya jelema nu menghukumi bugot anu nentang ke pemerintah nu pemerintahna lain undang-undang jeung aturan Al-Qur'anul Karim, wallahu a'lam. Urang masa kadar nganyahokeun abeh urang salamet fid dunya wal akhirah. Tama batur teu akur jeung aturan kitab nyanggakeun sadaya-daya. Tuh kosi. Oh, ai kitu mah kiai meureun eta undang-undang di Indonesia teh salah sanu nyalakeun soekeun sesungguhnya ku aing. Nya sok aju nyalah-nyalah. Lamun urang ningali butir-butir seseuri heran aing mah. Pancasila urang tingali satu ketuhanan yang maha esa. Guru aing baheula esa. Di Jawa henteu esa nya nama esa. Atuh geus we kuari ge aing esa bae. Padahal mah hate leutik mah esa aing ge. Nyana teu daekeun esa ta guru. Satu ketuhanan yang maha esa. Urang nyebut murid esa bu esa. Ya udah titik-titik atuh ka ditu. Dua, kemanusiaan yang adil dan berat. Tiga, persatuan. Empat, keadilan. Lima, nu talar heran ini. Lain sambarangan butir-butir Pancasila teh kunaon eta timimiti ketuhanan yang Maha Esa, kedua, ketiga, keempat, dan kelima.
ditendona di burung Garuda. Burung Garuda eta adalah burung anu eueuh pibuktianana di alam dunia. Penuh makna jeung penuh arti. Mun ku urang dihartikeun pamatukna, mun ku urang dihartikeun jambulna, ku urang mun dihartikeun jangjangna, ku urang mun dihartikeun sukuna, ku urang mun dihartikeun beuteungna. Nah, ieu teh kapan lain lalagaan burung Garuda teh. Anu bisa ngaelepak ka mana bae. Tur eueuh pibuktianana burung Garuda. Lamun urang ngaji di Ukudul Juman aya contoh burung Garuda. Mun urang ngaji di Jamul Jawa me aya contohan burung Garuda. Kunaon dijadikeun contoh pari pibuktianana mah eueuh di Indonesia dijadikeun lambang negara burung Garuda. Eusina ketuhanan yang Maha Esa di jero burung Garuda ditempelkeun ketuhanan yang Maha Esa, keadilan dan lain sebagainya. Butir tersebut teh aya dina Al-Qur'anul Karim dibawa ku burung Garuda ngapak ka mana bae, bahkan terus nembus langit ka hiji, langit ka dua, langit ka tilu, langit ka opat, langit ka lima sampai Sidratil Muntaha. Jauh ieu burung Garuda nama. Ji otak pikir. Menang saha eta lamun lain menang waliun min auliyaillah. Secara zahirna menang bangsa Indonesia, menang musyawarah, tapi kan aya ilham. Terlaknat negara Indonesia, presidena, menterina, gubernurna, bupatina, camatna, lurah, RT-na. Andai katanya untuk mengikuti aturan-aturan Pancasila anu dibawa ngapa ka mana bae teh nyaho dek ka mana burung Garuda nu jelas bisa nembus ka handap, bisa nembus ka luhur. Sebab burung Garuda mah burung hayalan, bisa entep di mana bae, lain bae sakadar di Indonesia, kalagi ka hiji ka dua ka tilu ka unggal nagara ge bisa. Ialah seorang waliullah anu dibere ilham nyelundup ke bangsa Indonesia trek dijadikan lambang negara. Andai kata pemerintahna henteu nuturkeun undang-undang Pancasila nu di jerona eta termasuk butir-butir Al-Qur'anul Karim, dalakeun lamun kita digantung di dunia, digantung di neraka jahanam. Daras presiden mah sugi dinyana, gagah dinyana, erat. Arau nu mantak NU mah ketika aya gerakan-gerakan di luar NU ngagerakeun negara Islam di Indonesia, ajak debat ku NU, cukup dengan Pancasila. Yang salah bukan undang-undangnya, oknum-oknum. Kurang kumaha Ki Hasyim Asy'ari, waliun min auliyaillah. Ditambah jeung perangkat-perangkat NU meunang istikharatan lain lalagaan. Geus terlalu jauh urang mun nyaritakeun kos kitu mah. Cukup ku Pancasila ge. Kurang kumaha ketentreman, ketenangan, dek ibadah, dek ngabangun, dek kumaha bae ge. Neuleuh ka hareup urang. Pek bae lantaran butir-butir di jerona meunang nyokot tina Al-Qur'anul Karim. Ketika salah oknumna. Tuh. Ieu burung Garuda aja heula burung Garuda. Moal waka dijelaskeun nu aslina ku kaula lantaran bupati ge teu ngartieun. Gubernur ge teu ngartieun kula moal pati-pati ngomong kos kitu lamun eueuh sejarah burung Garuda. Mun henteu dicaritakeun ku seorang waliullah naon sebabna dijadikeun lambang Indonesia. Kula nyaritakeun bahwa burung Garuda mah sebuah burung anu pinuh ku hayalan. Eueuh pibuktianana bisa nembus ka luhur jeung ka handap.
dijadikan lambang negara di Indonesia, bahwa Indonesia lain sembarangan. Di samping negara anu maju makmur jeung sajabana horeng aya seorang pemikir nu di luar konstatir manusia sehingga bisa nyieun lambang negara sebuah burung Garuda. Pikir baheula kau bisa jadi burung Garuda, berarti lain sembarangan di Indonesia. Dua sembarangan. Lain sembarangan. Neuleuh ka Purwadaksi. Malaka dibejakeun ku kulake lamun bupati jeung gubernur geus ngaji karak dibahas. Ka kuku-kukuna aya pembahasan, pamatuk-pamatukna aya pembahasan. Ka jangjang-jangjangna aya pembahasan. Kunaon si burung Garuda teu pernah nyingkup kieu bae nya nama. Tetep perlu dibahas. Beda jeung Haji Pendi kieuna perlu digantung sama. Tuh, lain deui burung Garuda ka sisit-sisitna, hitung sisitna, dihitung aya sabaraha ka itu. Berarti lain sembarangan yin lambang negara. Nu mantak dijadikeun targetna ku Yahudi jeung ku Nasrani Panderi, lain sembarangan. Kula geus caritakeun deuleu target bakalna Yaman terjadi. Deuleu target negara-negara Timur Tengah terakhir kakarak Indonesia. Target sarua moncongna geus dikieu-kieukeun kok. Wow. Moncongna geus seperti kieu bae. Tuh, tinggal mencet doang. Tuh. Ka Cikupa geus aya tinggal mencet. Bus. Acur Cikupa. Bojong tek bus. Sepatan tek bus. Nun teu dimoncongan cuman Cilongo. Aman. Lamun karumpul para pejabat kukula dek dibahas tentang burung Garuda, butir-butir nama merenanan geus. Eta mah geus dibahas ketuhanan dan lain sebagainya. Eta mah geus aya P4. Ieu burung Garudana dikerekeb sia bupati. Dipacok sia gubernur. Dileg-leg sia presiden. RT mah tamak ku dikoek ku ina doang ye. Kuku-kukuna sebuah negara anu gede, nu lebar, nu luas, kaya raya tiba heula. Terketahui tongkat jadi tanaman. Masya Allah. Kurang nyin empang teu dilaukan timbul lauk sorangan sepukul lentah mata maya. Utak ujeng jeung sajabana. Indonesia Masya Allah. Nancep gendang dari segede kieu doang cet. Be 3 bulan ditarik ambalaya. Oh, gede kieu. Wah, Indonesia. Geus bugul nu kurang dipelak mimiti bangsa dangger segala hui segala macem-macem. Lamun urang geuleuh Karawak kidang kesempatan bangsa Kucai, bangsa Bayem dan lain sebagainya. Oh, di tanah salos dipelakan, panen, jual, sebodoh. Itulah Indonesia kesuburanana. Urang ningali ka Bogor, ya Allah ya Rabbi. Urang ningali di Bogor geus puguh rambutan, geus puguh duku, geus puguh kitu manggis. Kadu luar biasa. Kapadegelang ka ditu. Ya Allah, nu mantak ngaran lemurna ge kadu engkek, kadu peucang, kadu malulu ka ditu. Loba jasa. Eta perkaduan malulu dan tetep nu ngora nama di Garut. Teu kolot-kolot teu mah kadu ngora. Teu kolot-kolot teu mah. Indonesia geus bugu jarah di segala rupana. Kuari maka cangkang-cangkangna cangkang manggis dikemas jadi obat, cangkang kadu dikemas jadi obat cangkang gitu. Termasuk nusuk orang pakai rujak tumbuk ya naon kadang-kadangna
cangkudu anu raragagan teu puguh ku ari mah diaralaan ka kembang-kembang nu aya di kuburan dicokotan dijual. Kunyana diinum pake teh ngahijinya jeung arwah-arwah. Indonesia kuari timbul batu-batu. Weh, baheula mah hanya Kalimantan doang boga kucubung. Kemudian Maja Kalimaja doang, kemudian Garut boga batu Garut doang, kemudian urang ke NTB boga mutiara NTB. Hanya eta bae dipasarkeun geus utek-utekan kuari teu kira-kira urang ngadenge aya giok 3 kilo panjangna. Beuh budak kasih giok. Lain lalagaan mah geus puguh giok Aceh geus puguh giok itu Padang dan lain-lain sebagainya. Ngadadak di Kalimaya ge batu bangkong jadi Kalimaya. Batu bangkong dikararian dijual. Kok ini mah enggak mencerek belum jadi Pak. Datang ka Iraha batu bangkong jadina. Jalan bantu nyawa tuh nurut lah. Ini bongkahannya batu bangkong menang dihandapkan kolong imah. Geus oknum-oknum geus loba terjadi. Ieu naon suburna lain lalagaan. Jelemana nu berpikir aya, nu setengah berpikir aya, nu henteu berpikir gawe. Ilah Indonesia. Anu deuk ngamajukeun aya, nu ngamundurkeun aya. Anu ngacak-acak aya anu ngaberesan aya. Kilah Indonesia dideuleu ku Amerika melalui satelit. Ku ari mah leumpang ka mana kang ngisi-ngisi geus aya di satelit ku ari mah. Salaki dipek-prekan di dapur make batu paranti nyambel aya di internet. Saha nu nyorot ya eueuh. Anak dikulub nu nyorot naon aya di internet. Ieulah satelit buatan Yahudi. Poaya kabeh kitu. Nu keur kumaha bae. Nek dibom Indonesia geus teu kudu hese-hese, geus aya di satelit. Urang tingali bae di GPS teh. Pencet tek Cikupa. Pencet Pondok tek Imah Jepandi. Oh aya. Nah geus bom, dibom. Geus bisa. Ya Allah ya Rabbi jawaban canggih ingin melebihi kecepatan mi'raj kangjeng Nabi moal bisa ke dibahas Isra Mi'raj. Ieu mah keur carita tentang sebuah negara nu di jerona setelah orang merdeka tahun 45 oleh Bung Karno. Anu Bung Karno ulah dideuleu sosok zohirna mun urang neuleuh sosok zohirna hungkul sakitu nu kuari anakna hanya neuleuh sosok zohirna hungkul saha bae ge henteu si Mbak Mega henteu si kitu guru Guntur dan lain hanya melihat sosok zohirna teu pernah melihat sosok batinna anu dideuleu keris jeung batuna doang deuleu batinna bager bergaul jeung saha Bung Karno waktu leutik, waktu gede, waktu keur pemuda. Cianjur Kiai saha nu diwauhan ku Bung Karno di Sukabumi, di Jakarta, di Tangerang, Serang, Pandeglang, khususnya Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, melangkah terus keluar. Di Padang saha babaturan Bung Karno jeung patilasan Bung Karno aya di Padang. Di Kalimantan saha babaturan kiaina aya patilasanana. Sakitu waktu anu singkat Bung Karno selalu ninggalkeun patilasan-patilasan. Boro-boro di Tangerang di Karawang aya patilasan Bung Karno, lain jelema sembarang. Urang lamun zarah ka ditu. Kan sok naik parahu teh ka mana? Panjalu patilasan Bung Karno aya di Karawang patilasan Bung Karno aya di Tangerang rekan-rekan Bung Karno ambalaya di Bandung patilasan Bung Karno aya Jawa Tengah Jawa Timur di Gunung Luhur aya patilasan Bung Karno
dengan waktu anu singkat jangan umurna pendek ketika nyana bergerak jadi proklamator kan ngamara keneh kok lo bapak tilasanana percis kos urang pengkolan itu urut aing pengkolan itu urut aing pengkolan itu urut aing ambalaya anak aing kabeh aing paeh ieu lain ninggalkeun harta hutang ambalaya bayar ku si anak cak anakna tek modar gitu abah tilasanana urang kos gitu balung iya dek ceritakan sebuah negara urang cicing di negara Indonesia berlambang burung Garuda insya Allah iraha waktu kukula dibahas ayat catatan-catatanan lain sembarangan wali Allah nindin lambang ketika berteng-teng teakur jeung butir-butir Pancasila awas ya gubernur awas ya bupati awas ya raja hei lantaran burung Garuda burung nu teu pernah paeh pancen luhur amat geus nya ngaji nabungan handap-handap teuing burung Garuda menjadi nalagaan atuh lamun geus kaenclakan ku burung Garuda negara mana bae bakal tunduk yelah burung Garuda nah tetapi di Indonesia baheula henteu nyieun aturan-aturan sebuah negara Islam urang piagam Jakarta ge bisa dijadikeun tetapi saat eta dipending pemendingan eta apa akan terjadi apakah moal hanya orang yang tahu sejarah nu kuari malurah geus teu nyaho camat teu nyaho hanya ngan sakadar piagam tidak dijadikeun karena ieu ayana karena eta tanyakeun kanu jago tentang Indonesia akan terjadi apa tidak piagam Jakarta tunggu tanggal Mei nu kolot mah kaburu modal sebuah negara undang-undangna Al-Qur'anul Karim belah dituna khalifah nu kuari dijadikeun sultan dijadikeun amir terakhir khalifah Turki selesailah kekhalifahan. Nah, ieu mah penentang hukum-hukum di sebuah negara Islam. Nu ieu pemerintah teh keur ngalaksanakeun roda politik da sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Kemudian aya jelema nu nentang kana aturan-aturan tersebut. Orang tersebut berkelompok ngaranna bugot. Ialah nu bakal dibahas ku urang mesti kumaha eta bugot. Tuh, masya Allah lengkap guys. Lamun ucapan Imam Syafi'i, cek Imam Syafi'i akhadtu sirata fi qitalil musyrikin من النبي صلى الله عليه وسلم وفي قتال المرتدين من أبي بكر رضي الله تعالى عنه وفي قتال البغاة من علي رضي الله تعالى عنه. Kaulah mengambil sejarah dalam peperangan satu peperangan baheula ketika orang ningali peperangan Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi perang melawan musyrikin maka wajib diperangan orang-orang yang menentang di sebuah negara karena berlawanan akidah nyanana musyrik maka perangan jelema musyrik diambil tina sejarah junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika si Kangjeng Nabi tos teu aya dipimpin ku Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, maka timbullah jelema-jelema nu kembali deui ka agama masing-masing disebut murtad. Setelah mukmin, iman, Islam nyana keluar murtad.
nyin keputusan Sayyidina Abu Bakar Siddiq perangan jelema murtad sebab ia adalah penggerak beres ieu. Maka kula ningali merangan murtad nyokotlah aturan Abu Bakar Siddiq. Ketika aya nu nentang karena aturan-aturan negara di zaman Sayyidina Ali tentang nu nentang eta teh bodoh perangan ditingali tina keputusan Sayyidina Ali ieu adalah merangan bugon sampai ka dieu beda intihan mah teu ditutup untuk kelangsungan sebuah negara asal ulah keluar bae ti aturan-aturan Al-Qur'anul Karim nu mantak usul fikih mah lain sebatas jang sakieu andai kata aya kebutuhan ambil kaidah-kaidah usul fikih jamul jawame untuk beritiad andai kata mampu can ditutup lawang itiad andai kata mampu untuk menarik kemaslahatan nyingkirkeun kemudaratan silakan asal nu jitu bae ketika eueuh jelema nu mampu seakan-akan ditutuplah fikih seakan-akan. Nah lamun kuari ku urang terus untuk kemaslahatan bangsa jeung sebuah negara terus bae mesti kumaha aturan ana silahkan dibuat. Ialah sebuah negara anu rujukanana Al-Qur'anul Karim. Terlalu luhur urang nyokot nyaritakeun Al-Qur'an, rujukanana hadis Kangjeng Nabi. Terlalu luhur ngadenge hadis Kangjeng Nabi, makelah ijma jeung kias. Sarua ijma jeung kias berarti make ucapan Kangjeng. Make ucapan Kangjeng berarti make Al-Qur'anul Karim. Mantap di Indonesia walaupun lain sebuah negara Islam tetapi aya filter untuk supaya sejajar terus rapih terus naon keputusan anak ya terletak pada MUI nu mantap kula manganuhunkeun jasa ya jelema daraek jadi MUI muhun untuk kelangsungan negara ayana MUI alhamdulillah gereja lantaran nyana teu daek tanda tangan nuhun MUI ayana MUI alhamdulillah minuman keras kulantaran nyana anu dihareup langsung nentang ka pemerintah atas usulan masyarakat alhamdulillah bir eueuh age bir bintang doang eueuh sajen MUI tanggung jawab di harapan Allah bakal MUI untuk kelangsungan sebuah hukum di Indonesia jadi rencanakeun baheula negara namakeun wae negara demokrasi tetapi lantaran mayoritas Islam ialah urang ngendenkeun MUI kelangsungan hukum-hukum Islam terletak pada MUI keputusan-keputusan negara kudu nanya heula ke MUI bertentangan henteu jeung aturan Al-Qur'anul Karim mestina kan kitu alhamdulillah di Indonesia ya alhamdulillah lah seperti itu. Nah kunaon eta baheula Bung Karno make henteu nyieun sebuah negara deuleu pidato awalna luar biasa ku anfusakum wa ahlikum nar eta bah luar biasa Bung Karno kita menjaga diri urang ulah ka neraka kita ngajaga ahli urang ulah ka neraka lamun urang nyaritakeun diri urang persiapkeun rapihan lamun urang nyaritakeun ahli berarti anak urang pamajikan urang mamang uwa jeung sajabat urang nyaritakeun ahli tatangga urang nyaritakeun tatangga nu berdekatan jeung imah urang tatangga antar desa tatangga antar kabupaten tatangga antar provinsi urang mun nyaritakeun ahli urang tatangga antara negara urang teh saahli dina Islam nu aya di Malaysia nu aya di Indonesia saahli dina la ilaha
lolloh nu aya di Amerika nu aya di Australia saahli jeung urang dina sarua kalimatun thayyibah la ilaha illallah geus puguh nu aya di Timur Tengah saahli jeung urang ku anfusakum wa ahlikum naro jaga awak urang jaga ahli urang berarti nu sakalimatun thayyibah mesti dijaga dengan negara demokrasi maka ahli urang bisa terjaga nu aya di luar negeri. Ketika urang terus cek Bung Karno maksakeun urang teh make aturan jeung negara Islam di urang ketika aya musuh di dia bunuh ahli urang nu aya di negara batur pasti terbunuh tidak terjaga engkena. Jadi keluasan pemikiran Bung Karno sarua jeung ngapakna burung Garuda. Dideuleu ku burung Garuda cik ahli aing anu aya ketuhanan yang Maha Esa nu aya di Amerika, nu aya di Australia, nu aya di Eropa, geus puguh nu aya di Timur Tengah. Dideleuna hanya burung Garuda, tapi jasad burung Garuda aya ruan. Bisa ningali ku anfusakum wa ahlikum nar. Urang lamun ngabahas kos kitu kan pohara jasa. Iraha pernah urang ngabahas kos kitu jajan pernah. Sugan bupati ngabahas kos kitu. Sugan gubernur kalah Kak. Deuk kumaha tah? Encan pamatuk burung Garuda. Burung Garuda ngabogaan pamatukna lain sembarangan pamatuk ditilai tina pamatukna bahwa burung Garuda eta adalah boga pamatuk anu tajam anu henteu pernah dimiliki ku burung-burung anu lain. Ketika boga pamatuk anu tajam berarti bisa ngalamangsa teh lain bae make sukuna tetapi bisa make pamatukna. Sebab burung-burung anu ku Gusti Allah dikersakeun pamatukna tajem ngalamangsana melalui pamatukna. Ulah-ulah anu gede model nu sok ngerekep kotok teh burung naon kadang-kadang. Heulang. Atau memang tipe heulang kabeh ieu siam gitu. Burung Garuda lebih tibatan pamatuk barajara. Leuwih tina pamatuk burung-burung anu sejen. Naon eta? Ayana ge dihareup. Lain lalagaan nyana bisa culak cileuk kaluhur jeung ka handap deuk matuk mangsa. Ketika teu mun urang neuleus sekedar sakitu-sakitu bae. Tetapi saha nu nyiptakeun? Hanya seorang manusia Indonesia, tapi saha nu mere ilham. Hei, lain lalagaan. Nu mantak di sabara kali di Indonesia jelema anu gagah seakan-akan nek merubah tetap teu dilawan burung Garuda ngayapak tidak tangannya. Wah, ada apa? Siga deh burung Garuda. No. Ieu cerita bugot. Saha bugot besi salah nu nentang-nentang kuari ke pemerintahan kemudian langsung disebut bugot urang geus nyaho sebuah negara nu dipimpin ku seorang manusia pemimpinna anu rek ngajalankeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim maka ketika ditentang ialah penentang ngaranna bugot ketika lain sebuah negara Islam wallahu a'lam. Ketika aya nu ngahukum bugot mangga nyanggakeun sadaya-daya. Sebab seringkali di Indonesia jelema nu nentang teh dibugot-bugotkeun. Urang lamun nyaritakeun tentang nuturkeun kana pemerintah deuleu ayat atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri. Jadi ditunage atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri ketika urang diajak ku pemerintah wajib nurut asal selain daripada maksiat. Ketika maksiat teu wajib nuturkeun. Mun bahasa teu wajib nuturkeun macam-macam ka ditunakeun. Sebab bahasa umum. Tuh.
Mukhaliful imam bugot eta adalah manusia-manusia anu nentang ka imam, ka raja, ka presiden, dihurujina alaihi ku sebabnya na keluar karena aturan-aturan pemerintah. Tarkil inqiyad nurutnya na aturan imam. Wa man yakin tawajjah alaihim nyana nyegahak anu disangharepkeun ka manehanana nyana embung nentang. Ieu bugot lain perorangan mah lain disebut bugot bagin encan. Kelompok-kelompok kecil teu boga kekuatan lain bugot mah bisyarti syaukatin lahum dengan syarat boga kekuatan terorganisir nyalain kekuatan organisasi sangat rapi. Ialah ngaranna bugot penentang terhadap keputusan pemerintah nyanana disboga aturan sorangan seakan di negara di dalam negara bugot ngaranna. Kurang lamun ningali di Indonesia mah alhamdulillah bugot walaupun negara orang lain negara Islam ieu mah heureun carita kabeh manut ka pamarentah deuk salah deuk bener. Deuk salah deuk bener. Pokokna nurut ka pamarentah, gak besi kehilangan. Macam kehilangan teh. NU manut, Muhammadiyah manut, Tarsis manut, HTI ge manut. Kemudian Islam Khuruj manut. Nu kaluar tina aturan-aturan pemerintah. Adapun nyana ngaekspresikeun masalah keinginan dan kehendak masing-masing silahkan. Islam Khuruj nyana nyaritakeun tentang fadilah-fadilah door to door ti masjid ka masjid nyana mah nuturkeun sepak tarjang salafus sholihin nu baheula masak di masjid sing hade we urutna besi kotor. Tuh salah, jadi nama dakwah ayo bae satungtung daek ngadengekeun makanya na tunggunya na di dakwahan bae deuk bener deuk teu nu dakwah mah. Terus Islam urut jauh lah disebutna pejalan kaki ka mana bae. Engke diatur dakwahna seminggu 40 hari mungkin dalam negeri mungkin luar negeri dunia atau urusanana. Ustaz urut teh urusan dunia. Kemudian HTI Hizbut Tahrir atuh sarua bae nyana mandek yen khalifah di dunia ieu tanpa khalifah kehilangan tonggak kehilangan kekuatan selama tidak ada khalifah dek mana muntayang ketika diacak-acak baheula ku Yahudi khalifah dek didirikeun kembali dunia urusanana di berbagai negara HTI geus aya. Itu bertentangan jeung pemerintah tek bae nu di Indonesia nya namangan sakadar boga kahayang deuk ngadirikeun khalifah adapun disetujui disetujui kami menek nurut baheula aturanna ka pemerintah ngan kami boga kahayang deuk nyieun khalifah jadi Indonesia mayoritas Islam henteu bertentangan ieu mah kakarak boga kahayang doang adapun sagala rupada nuturkeun ka pemerintah nu aya di Malaysia, nu aya di India, nu aya di Pakistan, nu aya di Turki, nu aya di Syria, nu aya di Mekah, nu aya di Australia. Kos kitulah nyana kakarak boga kahayang di dunia deuk ngalanjutkeun kekhalifahan. Saha deuk bakal dijadikeun khalifahna engke bae setelah solid di berbagai negara. Boga target sekian persen bakal engke ngadirikeun seorang khalifah yang rujukan boga kekuatan. Boga kahayang itu bertentangan. Komo Muhammadiyah mah tamah. Tamu Muhammadiyah mah geus kieu. Geus pokona namanya geus kieu. Sumuhun daun. Tok deuk naon deui geus puguh NU komo NU nu kuari mah geus pemerintahis.
itu bahasa naon aing gitu nyaho geus kos kitu be pokona mah tah eueuh nentang alhamdulillah urang rek nentang kumaha nu mentak baheula ketika kejadian Amir Biki di Tanjung Priuk can nentang tama kakarak boga kahayang jeung can gerak selama encan gerak jeung can action kapan teu meunang can dijadikeun bugot kok terlalu cepat amat sih Pak Harto oh lantaran boga panglimana baheula LB Murdani geus menyalahi aturan di dieu kurang dibahas bisa dibunuh tempat dibunuh di mana aya ketika geus action ieu mah kakarake boga kahayang biasa didengekeun ku sasahat ceramahna mangga boga kahayang teh kos kitu ulah pemerintah rakyat kan pemerintah teh ayana pemerintah teh ieu teh endek ngamartahan rakyat kunaon teh teu nyambung jeung rakyat kakarak sakitu teu nyambungnya hanya beberapa masalah hanya di bidang soal keagamaan doang lamun didege henteu masalah kunaon lagi diberondong tanggung jawab Pak Harto jaga di yaumul qiyamah pasti Amir Biki hudang mana Harto aing ti heula lain puluh lain ratus ribu ketika kejadian di Tanjung Priuk ribuan dibawa ke truk diumumkeun hanya beberapa belas dan puluh apa tidak tahu masyarakat naon motifna ieu tanggung jawab di akhirat encan menentang encan naon encan action encan aya organisasina bugot bagus terorganisir nah lamun kuari Al-Qaeda geus terorganisir ISIS eta hartina Islam kitu santri istri teu kumaha aing bet fokus kitu ieu jeung kumaha sia urang mah ISIS lain ieu teu puguh kan ISIS ke urang senjata aya negara geus dikuasai di berbagai negara Indonesia bae geus aya agen-agen ISIS kemudian nembakanana nya nama sahabat nu teu nurut kanyana deuk Islam tah deuk kafir deuk Yahudi tetapi lamun ku urang ditinggali perjalanan ada Yahudi mah hanya satu Islam mah sekian ratus Kristen mah hanya satu nu ditembak tapi Islam mah teu jauh ti buatan si eta wallahu a'lam kuari teu puguh teu karuh Yaman dibom ya iyalah jadi di Indonesia kadar itu arasub ISIS anu ditanya ku urang mun ditanya sia ya asub ISIS jihad fisabilillah lain naon gaji gede di Indonesia gaji leutik cek jeung atuh sia mah urusanna ka ditu ku bantu pokona aing mah gaji gede bagus lah balik ka dieu meuli mobil aing hayang meuli mobil aing nyeun imah nyandung oh sia urusanna kos kitu geus lain jihad fisabilillah nu dideuleu adalah urusan-urusan pibeuteung iya keur kacau kuari di dunia masyaallah kubatah jeung bangsa Indonesia iya tuh tenang bae urang mah nu perang di Syria nu paeh kamari di bojong aya aja teu perang teu naon ge paeh bae atuh kalem bae sih anu perang di Irak harirup kene tapi di sepatan mah paeh bae di luhur kasur deui aja ku batu atuh tenang bae cenah eta nu pareng rupa jasa di rumah sakit umum tadeuy geureureuing atuh nu teu gering ge paeh kumaha atuh tenang bae sih ja paeh mah lain ku perang lain ku susah lain ku panyakit iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim perang masalah nu penting jihad fisabilillah daripada urang paeh di luhur kasur haditu para rugu mendingan urang paeh keur nyekel senjata urang katembak dah sorga kan masya Allah ya kuari urang keur jihad ieu ngaranna ieu asal niatna nu bener bae di masing-masing maksudna teu boga kontek-kontekan jeung selain ngaji ai kitu mah boga urusan jeung selain ngaji tukang wuduk teh tukang sate teh jeung jahe teh tah mah lain deui tah urusanna teh mah kumanyana bae
ngaji bae beneran cenah kali tuna. Bener geus. Ngajina ge aing meneangan tihang gitu. Maksudna bae khusyuk cenah. Batur balik jana masih kieu bae khusyuk-khusyuna. Deres di tihang masih kadeuleu keneh ieu mah nya pojoknya nyumput. Kopi aya, rokok aya. Ceknya nama aing teu neuleuh meureun. Aduh. Mukhaliful imam ya penting ya bugot ulah sok ngabugot-bugot kan mentak penting ya lain lalagaan. Ieu mah urusan sebuah negara. Urang kan bangsana. Urang kan kaumna umatna punya nyaho. Encan aya bugot-bugot di urang encan aya. Eta nu ditembak ka zaman Amir bigi encan terorganisir perorangan lain tama. Kejahatan penentang imam nugus terorganisir bener-bener dek ngalawannya eta kakarak bugot mukhaliful imam bi khurujin alaih nyana keluar karena aturan pemerintah tarkil ingkat tidak nurut ka pemerintah kelompok maksudna aw madi hakim tawajjah alaihim atawa nyana nentang kana hak ngalarang nu disanghareupeun ka nyana titah mayar anu cek imam cek negara nyana embung ialah kelompok bugot bisyarti syaukatin lahu dengan syarat kuat gagah wa ta'wilin jeung takwil wa muta'in jeung diturut deui nyana nu mantak terorganisir ge aya ketua aya wakil aya sekjenna aya dewan suro dewan tanfid berarti ieu kan diikuti berarti geus terorganisir secara rapi jeung tertata aya AD ART nah ieu bugo masyaallah gila cek sakal disyaratkan deui wa imamun mansubun pemimpin anu didorong dijadikeun ku rakyat yen pemimpin anu bener-bener sah anu milih kepemimpinanana bahwa si eta anu kudu dipimpin ieu nu milihna lain jelema buta nu milihna lain jelema torek nu milihna lain jelema bodoh tetapi nu milihna nu ngabogaan wawasan maju ke depan secara politis secara ekonomi secara budaya untuk memajukan bangsa jeung negara si eta jadi pemimpin teh nah iyalah pemimpin anu bener-bener geus dijadikeun ku rakyat karena rakyat boga wawasan untuk memajukan bangsa jeung negara lain ngan sakadar dekajak ngacak jadi raja teh tetapi jang umat urang lamun neuleuh di Jakarta ket aya taman anggrek belah dieuna teh aya gedung di luhur hebat jasa masyaallah kukula di deuleu bae ngeunaheun jasa eta kana hate ngeunaheun jasa pajak dikembalikan kepada rakyat tiis perasaan hati tiis perasaan hati Masya Allah aya deui belah ditu saeutik tuh kan ningcet eta mah nu gede teh mah nu belah ditu mah lain deui ya Allah menyelesaikan masalah tanpa masalah penggadean pohara jasa baradisaan jasa ya geus hebat eta mah emang bener anu teu ngalaksanakeun oknumna ngan oknumna sanagara kabeh kos kitu imamun mansub ya Allah ya Rabbi sebuah presiden seorang presiden menang rakyat nyana teh kudu sesuai jeung aturan demokrasi dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat kan ngeunaheun kana hate bari nyana geus jadi presiden urang sebagai rakyatna mun nyama dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat tanya masyarakat geus encan sia diurus ku raja tanyaan rakyat encan di bidang naon sia encan diurus jalan can bareres naon deui pertanian teu dibere pacul-pacul acan
naon deui atuh sia nu teu diurusan sekolahan rubuh naon deui sia teu diurusan hampir kabeh teu diurusan. Nah berarti kan dari rakyat untuk si gendut oleh si gendut rakyat mah diperet atuh kan berarti tah ieu di dieu tah burung Garuda bakal macok. Woi PNS ngimpi nyono di udah genderuwo. Saya berhadapan jeung burung Garuda kayak kukula dibahas detilna insyaallah mun teu keburu paraeh. Gila wa imamun mansub asal bupati gubernur PNS ngaraji kukula digibah aya nu kos kieu mah sapira ieu mah ketos putat. Orang lembur atuh teu kudu ngabahas mah cukup bae ngabahas maninin. Kerak atuh jeung nu kos gararieu mah. Lah paling hebat burung ketilang mencrok di jendela. Teu kudu kayak lamun kadeuleuh sarem ngaji aing mah bahas Garuda supaya ngana ngarti. Ieu mah urang ngarti nya nanti atuh sarua bae kan teu beres. Rencanakeun cenah aing deuk ngaji atuh cek bupati seluruh bupati cek gubernur ayo sumbang aing. Korupsi deui bae. Wa imamun mansub jeung disyaratkeun imam anu tertata nu geus terpilih nyana geus dilantik sebagai presiden. Quran diteuneun di hulu. Saya bahwa saya bersumpah akan melaksanakan Undang-Undang 45 Dasar Pancasila sebagaimana ieu Quran nitah saha Quran diteuneun di luhur di dieu meunang nitah saha kitab mana nu kudu diteuneun da Quran dibaca dipake lain kudu diteuneun di dieu boga wuduh teu tan nyokelanana. Cenah sebagai saksi atuh saksi mah jalain Quran jelema saksi mah dua jelema lalaki nu adil atawa hiji lalaki dua awewe nu adil atau opat nu arara adil jak kitu Quran mah baca pake ya diteuneun di dieu saya bersumpah bahwa sanu nitah aju cenah teh salah atuh Allah alam teu bisa nyalakeun kan jalain kos kitu ngan endeu kos kitu bae tuh teu naon seakan-akan bahwanya teh lain neuleuh Al-Qur'an neuleuh nu boga Al-Qur'an Allah geus dilambangkeun Al-Qur'an bahwanya sumpah teh di hadiran ku Al-Qur'an eta teh zahirna hakikatna mah di hadiran ku Allah. DPR disumpah make Qur'an seakan-akan di hadiran ku Allah. Awas ya cek Allah tah Qur'an aing lamun sia korupsi awas ya ku aing dijadikeun areng sia di neraka aing. Guys, ulah nanya ka Golkar areng kabeh. Allah nu jadi saksi. Sieun urang lamun geus kitu. Wa imamun mansub walau azhara qaumun wallahu a'lam.